Loba gaya. Helikopter ngajengkang, motor standing, tep sendok, corolok asbes. Nah, ari tempo asup sekali keluar memplek. Beledageun. Kunaon sih itu hulang-hulang? Kunaon, Cek? Sedih, Cek, mikiran pangabutuh. Beas beak, gas teu boga, duit beak, budak hayang jajan, kasihkeun nur oge nganjuk, nepikeun ka teu dipercaya. Cek, enak mah geus ku abi ditulungan heuh. Ulah mikirkeun teu boga beas. Tulungan naon ari Ece? Ayeuna mah urang jeung duit, tapi make ngaran Ece heuh. Atuh ari make ngaran aing deui mah. Atuh sia mah lain nulungan, ngadadatkeun aing atuh aing kitu mah. Di telepon teh eueuh wae, ieu teh kumaha nya si ayah. Teu nyambung-nyambung wae, si koplok teh kunaon nya, sibuk-sibuk kunaon nya. Naon? Menikah teu diangkat wae ieu teh kunaon nya. Aing ka warung si Menul heula we meuli tarasi ieu mah. Di telepon teu diangkat, di chat teu males. Bawa-bawa saja hayang kawin deui pada salakina jauh. Jadi diangkat. Cek aing mantap mantap. Ini kararese. Anjir, kaya oh. Aduh, aing mah. Aduh, aing tinggalin segala Gusti. Janji di atas materai wae dibohongan. Komo deui maneh anu janji di atas kasur. Baladageun. Kacang ada kacang. Ah, kabeneran euy keur ngarariung. Sampeurkeun. Aduh, kabeneran euy keur ngarariung ada kacang, ada kacang. Naon, Cak? Aduh, capek euy, balik dagang. Aing teh dagang eusi kacang dengekeun ieu wadah kacang keur tempur ieu tinggal ieu mah menyerap keringat teu buat anu bararegang ada pokona mah ieu teh cangcut keur perang anu sia teh palasea begitu dibukakeun teh teu rarabet ieu. Mana cik nempok paling eta mah nu. Ieu mah alus wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh teu heula ah. Heuh. Sabaraha ieu teh? Nah rupa-rupa tuh ce nanaon ge kumaha bahan aya bahan model Korea ieu model ece makanan sih ieu saizna oge paling oge saiz tanggung nya model ece mah. Tadi sarua ieu bahan Korea ieu mah hargana ge salawean. Nah, ieu mah keur beujeunna kos model si kenur. Anu jumbo model ece aya tuh galabag ieu mah nya, anu bujurna gede, anu beuteungna gede. Ayeuna bujurna kasangkeud bat eta naon teh beuteung uruyugna kasangkeud. Beda deui ieu mah hargana pokona mah. Sok we pilihan ku ece. Lur tempoan. Cingan ah penasaran aing mah model kumaha ieu teh. Loba pokona mah modelna mah. Nah, ieu mah warnana ini. Duh, cangcut indung aing ieu mah. Lada. Dengekeun Asia Besti. Wanita cantik Asia bisa dibeli. Wanita matre bisa dicari. Tapi awewe Aisyah anu pinter gegero. WC menerkan kenteng, Asia nu tangkal kalapa. Oh deui iwati aing. Aslina Asia. Eueuh, iwati aing, aing nggak bisa ngagali sumur oge ieu. Bisa ngahirupkeun anu keur paeh ge bisa ieu. Aslina pokona mah. Odong-odong. Ayo nyieun video getak-getak. Kan bae da aing mah nyieun video ge jadi duit. Hah? Menang meureun mun bari nonggeng saeutik ameh jadi duit. Rongsok, rongsok. Ah, nah, rongsok. Ah, anjir. Menang tuh rezeki anak soleh. Oi, rongsok, rongsok. Ya, ya, tempo tuh si Mama apa ditinggalkeun salakina kuat jadi susah gitu ieu ngalah rongsok. Ayeuna mah sagala ge dicokotan rongsokan oge barangsok. Barangsok. Rongsok, rongsok. Teu, ngilu diuk lah, capek. Bae. Terus hilang ngarongsok. Nah, abet jor ngarongsok. Anyar keneh ceu. Teu era ngarongsok, ngora-ngora ngarongsok. Jeung bararau deui ieu kana rongsok mah. Make jeung era dasar wa pagawean nu penting mah jadi duit we atuh. Kerupuk. Nah, sia teh Jenat nih hararese leumpang teh ieu. Jenat bae dagang kerupuk someak, sia mah ikeu teh dagang kerupuk aing budak. Asin aing jeung darah tinggi. Yeuh, da aing mah embung da lamun ngora keneh jadi tukang rongsok, mending keneh neangan pagawean nu sejen jeung jadi tukang rongsok mah ya. Hina jeung bau. Teh jeung kudu era daripada kos ece kikituan yang riung teu puguh gibah we. Cuma naon deui atuh, duit loba, emas rencem ieu. Atuh ceu, boga barang geus teu kapake teu? Urang mah geus teu boga barang rongsok, alara ergi ku barang rongsok teh ih. Ampun. Waduh, ece mah mendingan eta banget geus ruksak masih keneh dipake. Sia, awas ku aing nu pangis sia. Heuh, sia. Ye, sabau-bauna beuleum tarasi sanajan ku maneh dituruban nepikeun ka buni ge angger kaambe. Begitu juga kelakuan maneh. Satukangan aing ye sanajan disumput-sumput ge bakal kapanggih. What? Peldageun. Boga HP. Ajaran ah keur engke nyieun video. Cek tempat tinggal. Oh, balaga bawa HP menang naon eta teh. Naonnya pasti keur ngomongkeun aing. Paduli ah aing ngajakeun we. Cek ngajakeun. Paling oge eta meuli HP. Na nganjuk na online aing ge nyaho. Gitu tadi. Cek, kunaon sih meni cingkar cowos di dinya? Aya naon? Hah? Ah, henteu biasa we ieu mah keur ngomongkeun barudak. Lain cek, dedengean ece mah ciga nu ngomongkeun ece hayang nyaho HP gitu pedah ece boga HP anyar. What? Ah, Henteu, Cek. Barina oge da ai hayang HP mah ayeuna mah kari nganjuk we na online. Ah, ieu mah tuman ngomongkeun aing cigana mah panas pedah aing boga HP anyar. Awas ya. Cek, urang mah balik ti heula we nya. Heeh. Sia mah kuring kieu tah tiis tah pikiran teh dek meunang nganyuk, sia dek meunang maot kumaha aing we HP mah. Beuteung wayah kitu mi tara bisa diajak kompromi. Ah, teu ngajak ngaredok aing mah kateun si Menur sugane keur aya keur ngararinya. Ah. Ya. Ngariung. Urang ngaredok renca, bari ajak si Menur nu boga warung geuningan teu ngariung di dieu. Hah? Hayu atuh, urang geus sarua bari beuteung, aya beuteung cing. Wow. Nur, Nur, aya di imah? Ka mana nya nu boga warung teh? Di oh sora-sorana acan. Gero atuh ah, gero deui. Aon, Cek? Hedok urang geus mawa ye bahan-bahanna. Ngajerang, yuk, yuk. Heueuh, hayu atuh. Beneran urang geus sarua bari beuteung atuh urang ge hotel sangu. Ye urang geus moal sangu, baik salah ngaredokna. Teu inget ka salaki, ngaredok leunca teh lain kabeukina kan? Heeh, Cek, apan kabeukina asa karedok leunca teh heueuh. Lamun urang rek ngomong paribasana kieu, Bu, bikinin karedok leunca dong ayah biar siap-siap tah. Sok kitu ieu biasana mah. Ye, kumaha atuh ayeuna rasana lamun salaki? Nya atuh Cek, ari eueuh mah nya eueuh nu ngaganjel we atuh ai eueuh. Buru atuh ah, ini kalaka ngalalobro lapar kan urang teh. Jangan heula, jangan heula. Ke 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 eta tong loba teuing uyah. Nah, tong loba teuing naon kitu? Heueuh, tong loba teuing sia yang boga penyakit darah tinggi. Tong loba teuing. Tuh, salaki mah darah tinggi. Ah, mendingan urang ti keur leutik ieu ayeuna geus kolot kieu ngadaharan uyah teu darah tinggi. Normal we alhamdulillah, cager. Si Imas mah darahna oge teu turun-turun naik terus. Yeuh, pantes si Imas mah teu turun-turun darahna oge. Batur meuli baju Asia panas, batur meuli motor teu bisa molor, batur meuli kulkas Asia hatena panas. Pantes edek naik oge darahna ieu da panasan si eta mah atuh. Ih, ari ece, sidik si Imas teh api-api gering ripuh da mung dibayar bak emong. Atuh kumaha ari kitu? Nah, cek aing ge tanggung renteng deui. Ayo we sia teh ngalomokeun si Imas, iraha atuh dek bentef.